Eta kabeh, ku kami dicaritakeun ka maraneh. Supaya engkena maraneh ulaharan deueul ku lantaran kami, sebae noker ka kami. Maraneh bakal dikucilkeun ti masyarakat, malah bakal aya mangsa. Sing saha anu ngalapati maraneh, cek pangraksana mah ngabdi ka Allah. Kituna teh bawaning ku balilu teu wawuh ka kami. Maraneh dibarejaan soteh, supaya dina kasorangna maraneh aringet. Yen hal eta teh ku kami geus diomongkeun ka maraneh ti heula. Henteu dibejakeun ti barata soteh, pedah kami aya keneh babarengan. Ayeuna kami geus tereh mulang ka anu ngutus. Ari maraneh beut eueuh anu panasaran nanyakeun kami teh, rek ka mana? Ku kituna mah ka harti. Sabab maraneh ngarasa kaletir ku hal anu bieu ku kami disebutkeun teh. Tapi masing percaya kami iang teh hade temahna ka maraneh. Sabab lamun kami henteu iang nu baris ngaping teh moal sumping. Sabalikna, mun kami iang, nya kami nu baris ngutus anjeuna ka maraneh. Di mana anjeuna geus sumping, baris ngingsapkeun umat dunia kana dosa-dosana, kana kayaktian jeung kana kaadilan. Soal dosa-dosana, nyaeta maranehna teu palercaya ka kami. Soal kanyataan anu sabener-benerna, nyaeta bener yen kami mulang teh karama serta moal tembong deui ka maraneh. Soal keadilan, nyaeta roh anu ngagegeh ngawasaan yudunya teh geus meunang hukuman. Loba keneh anu perlu dicaritakeun ka maraneh teh. Nanya kitu, ayeuna mah maraneh moal kuat nyanggana. Engke bae, ari ruh kayaktian teh sumping, tangtu maraneh ku anjeuna dituntun kana hal-hal anu saestuna. Sabab anjeuna moal sasaur-sasaurna anu bakal disasaurkeuna teh kabeh oge sakur anu geus kadangueun ku anjeuna. Sarta kamaraneh baris nuduhkeun hal-hal anu bakal kajadian. Anjeuna baris ngamulyakeun ka kami. Ku jalan nerangkeun kamaraneh sakur nu ku anjeuna geus katarima ti kami. Sakur anu jadi kagungan Rama jadi milik kami ongkoh. Eta sababna cek kami dieu. Anjeuna bakal nerangkeun sakur nu ku anjeuna geus katarima ti kami. Geus tereh kana waktuna maraneh moal papanggih deui jeung kami. Tapi moal lila deui oge tangtu patepung deui. Murid-murid tingku cuwes pada batur. Nah, itu nyariosna. Ongkoh saurna geus tereh waktuna maraneh moal panggih deui jeung kami. Ongkoh moal lila deui oge baris patepung deui jeung saurna deui. Kami rek mulang ka ama. Naon maksudna geus tereh teh? Asa teu ngalalarti. Ku isa kasurti yen maranehna harayangeun naranyakeun naon pihartieunana. Kusabab eta anjeunna nyarios kieu. Cek kami. Geus tereh waktuna maraneh moal papanggih deui jeung kami. Tapi moal lila deui oge tangtu patepung deui. Eta anu jadi pasoalan pikeun maraneh teh lain. Hartina anu saenyana teh kieu. Maraneh teh bakal pinuh ku kapaur jeung dipuhit ku prihatin. Sabalikna, dunia umumna mah suka gumbira. Moal henteu, maraneh teh bakal nandangan sungkawa anu pohara. Tapi eta kasungkawaan teh pasti robah ngajadi kabagjaan. Awewe ari keur ngajuru estu pinuh ku rasakan nyeri. Tapi ari orokna geus brol mah lat poho kana kanyerina. Kasilih ku bungah jeung bagja ku medalna jabang bayi ka alam dunia. Kitu oge maraneh. Ayeuna loba kasusah engke mah hate maraneh teh bungangang. Suka bungah lantaran papanggih deui jeung kami. Dina mangsa eta mah maraneh geus moal aya tanyakeun deui ka kami. Sing percaya naon bae panuhun maraneh ka ama anu disuhunkeun kalawan mawangaran kami tangtu dikabul. Nepi ka ayeuna maraneh acana neda kalawan mawa ngaran kami. Pek, ayo nama neda teh mawa ngaran kami. Pasti ditudunan malar menang kabungahan anu kaya papadana. Nungges-ngges, kami ngomong kamaraneh teh sok make jalan siloka bae. Engke mah, kaayaan Rama teh rek ditetelakeun seterang-terangna moal ku jalan siloka deui. Kaharep mah, maraneh neda teh tangtu kalawan nyambat ngaran kami. Jadi, kami teu perlu janji baris mang nyuhunkeun ka ama bikin maraneh. Sabab amaku anjeun nu mikanya ah ka maraneh teh. Eta teh kulantaran maraneh geus nyara ah sarta palercaya ka kami yen kami asal ti Allah. Bener pisan, kami teh asal ti Rama, datang ka dunia. Ayeuna kami rek ninggalkeun dunia, mulang deui ka ama. Pihatur murid-murid, ayeuna mah cariosan jungjunan teh terang, tetela teu nganggo jalan siloka. Leres ayeuna mah abdi-abdi terang, yen jungjunan teh sarwa uninga. Abdi-abdi parantos teu gaduh kapanasaran deui. Percanten ayeuna mah yen jungjunan teh asal ti Allah. Waler Isa, percaya maraneh ayeuna mah saksian bakal datang mangsana. Malah geus deur ti ayeuna keneh.
maraneh bakal dipaburan caikeun marulang ka tempat masing-masing. Ari kami ditinggalkeun sorangan bae. Tapi kami moal nyorangan sabab aya ama anu nyarengan. Eta kabeh ku kami dibejakeun supaya hate maraneh jongjon engguning anut ka kami. Di dunia maraneh dikaniaya teh, tapi kuatkeun hate maraneh sabab dunia teh geus ditundukeun ku kami. Sanggeus sasauran kitu Isa tanggah bari ngucap kieu. Nun ama, ayeuna parantos dongkap kana waktosna putra ama dijungjung deui kana kamuliaan. Supados matak mulia ka ama. Sakumaha ama anu parantos maparin kawasa ka ieu putra? Nyaeta kawasa ka sakumna manusa bikin masihan hirup langgeng. Nya kasakur anu ku ama parantos diserenkeun ka putra. Eta hirup langgeng teh nyaeta kenal ka ama. Sajatining Allah nu tunggal sareng ka utusan ama. Isa Almasih. Abdi parantos ngagungkeun ama di dunia ku ngalampahkeun sugri papancen numutkeun sapangarsa dugi ka tutukna. Kitu numawi nun ama. Eta kamuliaan pasihan ti ama nu aya di pangkonan ama. Anu dipaparinkeun ka putra ti samemeh aya dunya. Mugi katampi deui ku putra. Kaayaan ama ku abdi parantos diwawuhkeun ka jalmi-jalmi di dunya. Anu ku ama diserenkeun ka abdi. Maranehna teh kagungan ama. Anu ku ama diserenkeun ka abdi. Ayeuna parantos sami-sami ngestokeun kana timbalan ama. Maranehna oge parantos tarerangeun. Yen sagala rupi anu ku abdi katampi ti ama teh saleresna ama anu maparina. Maranehna tarerangeun teh jalaran sagala timbalan ama ku abdi parantos didugikeun, ditarampi sareng diarestokeun. Maranehna oge tarerangeun leres-leres yen abdi teh asal ti ama sareng palercayaeun yen abdi utusan ama. Panada panyambat abdi teh sanes kanggo ieu dunya. Nanging kanggo maranehna, nyaeta jalmi-jalmi anu ku ama dipasrahkeun ka abdi tea. Maranehna teh kagungan ama, margi sakur kagaduh abdi tunggal kagungan ama keneh. Kagungan ama tunggal kagaduh abdi. Dupi abdi, parantos jadi eusi hate maranehna. Abdi di dunia mung kantun sakedap deui, moalami deui oge tangtos wangsul ka pangkonan ama. Dupi maranehna mah tetep-tetep bae di dunia. Nun ama, anu maha suci, mugi maranehna anu ku ama parantos diserenkeun ka abdi teh. Kujenengan ama diraksa. Sadayana sina dalit ngahiji sapertos urang. Sapanjang direjengan ku abdi, maranehna teh tetap dicangking dina jenengan ama anu dipercayakeun ka abdi. Dijagi dijaring teu aya anu keuna binasa kajabi saurang anu jadi bibit werejit akar mamala. Da eta mah supados bukti ungeling kitab suci. Dumeheus ka ama ngunjukeun ieu panuhun teh mengpeng abdi di dunya keneh. Supados kasukaan anu karaos ku abdi, karaos oge ku maranehanana kalayan sagemblengna. Maranehna ku abdi parantos diwaris pangandika ama. Nya parantos teka lebet deui bibit buit dunya sami sareng sim abdi. Kitu numawi ku dunya oge parantos dipika ceceup dipangnyambatkeun soteh sanes supados dicandak ti dunya. Nanging supados diraksa ti si durjana. Margi maranehna teh parantos henteu sabibit deui sareng dunya sakumaha abdi. Ku karana kayaktian mugi maranehna dijadikeun milik ama. Dupi kayaktian teh nyapangan dika ama. Sakumaha abdi ku ama parantos diutus ka dunya. Maranehna oge ku abdi diutus ka dinya. Abdi parantos ngorbankeun hirup pribadi keur maranehna supados maranehna jadi milik ama ku karana kayaktian. Sajabi ti maranehna, abdi oge mangnedakeun jalmi-jalmi anu palercaya ka abdi lantaran uar pangajak maranehna supados sadayana jadi sahiji. Sakumaha ama manunggal di diri abdi sareng abdi manunggal di salira ama. Mugi-mugi maranehna oge manunggal di urang. Supados dunia percaya yennya ama anu mutus abdi teh. Maranehna ku abdi parantos diganjar ku kamuliaan pamasihan ama ka abdi teh. Sina dalit ngahiji sapertos urang oge dalit ngahiji. Abdi manunggal jeung maranehna, ama manunggal sareng abdi. Dugi kakum sadayana anu percaya aya dina sampurnaning katunggalan. Supados ku dunia katembong yen ama ngutus abdi ka dunia teh kajurung ku welas asih ka maranehna. Sapertos ama mi asih ka abdi. Nun ama, sugri anu ku ama parantos diserenkeun ka abdi teh panuhun mah sing diparengkeun tiasa riung mumpulung sareng abdi di tempat abdi ngancik. Sina eta jalmi-jalmi tetarangeun kana kamuliaan abdi. Tu dipasikeunana ka abdi ti samemeh dunya gumelar. Bawaning ama asih ka abdi. Nun ama nu maha adil, sanaos dunya teu wawuh ka ama, nanging kumargi abdi mah wawuh. Jalmi-jalmi teh akhirna tetarangeun yen anu ngutus ka abdi teh nya ama. Salira ama ku abdi diwawuhkeun ka maranehna sarta baris teras dimasyurkeun supados kaasih ama ka abdi
minuhan ati sanubari maranehna. Kitu deui abdi. Ngancik dina jiwa maranehna oge. Okay.